mereka kembali ya guys, ya dikenal dengan nama mereka kembali ya, si Genjer teh maksudnya naon nyaho teh nyaho pasti ya. Tah iya guys, orang masak tauco, orang make tauco na iya anu soy soya soya anu naon teh salty nya anu salted. Jadi aya nu asin aya nu amis si tauco na teh orang anu seri asin na. Tah iya bawang beureum bawang bodasna diiris dicincang. Terus guys gorengkeun gampang ieu mah nya, terus tambahan cabe gendot. Lamun misalkan make cengek bisa. Urang mah eueuh cengek bae kamari teh, jadi make cabe gendot nu penting aya ladaan gitu guys. Terus digorengkeun tambahan cai saeutik supaya minyak-minyak tidak gosong bawang-bawangna nya guys nya. Tah ieu geus kitu terus asupkeun taucona dikira-kira urang makena sasendok penuh nya. Sasendok makan lamun kurang tambahan deui, tapi urang teu make deui uyahnya soalna si tauco ieu kan geus salted geus asin. Jadi orang tambahan micin jeung gula hungkul saeutik geus cukup ya gunah pisan guys. Heuh si Genjer teh sok dikenal dengan nama mereka kembali heuh. Kulantaran cenah mah lamun kacai sok baralik deui eta teh, baredegong jadi nate dina beuteung teh bisa dicerna cenah. Tapi melancarkan pencernaan oge cenah nu kieu teh heuh, matakan urang pas kamari aya di simang sayur geus lila geus teu manggih Genjer ya kabeneran aya Genjer langsung dieksekusi jeung tauco. Jadi mengingatkan pada masa lalu heuh. Baheula mah kitu mineng Genjer teh di lembur mah.